Keur nyumput di udak nu gelo. Ari eta naon? Ih, Eta molis eta. Eta dina bujurkeun tah. Disukutan kas budak kok tah. Eta dina eta naplok eta. Oh, eta geuning gede kitu ya, itu balik lagi. Pas budak leutik atuh da susumputan. dia di udak nu gelo. Tausian kuno gelo mah bere dahareun. Boga dahareun anak. Jog sieun nu gelo da sarua jelema nu gelo oge. Itu urang juga nu gelo ku pacurupuk dina taka jeruk nu batur. Ada uni. Uni naon eta hileung jeung naplok geuning eta. Suha, ieu teh naon ieu teh di jerona? Pedagang lele suha teh. Tapi geus beaknya. Ah beak. Suha itu naon nu gelo teh? Ke mana nu gelo mana? Aduh. Rek diuk di dia. Ari uta pangjeng nu burung di mana? Di ditu di kebon. Lain di mandian ai kitu dikuyuk di baka balong. Oh, karena ngudag-ngudag Oh nyata elehan nu kitu teh jabala mun digelutan mah. Tuh dari gelutan da sieun. Eueuh kawani nu kitu teh. Sieun ngegel. Ngege we geus we gege ku utang ada coplok kuntuna jadi dua. Nya padahal mah gegel. Heeh. Napa lagi di nu burung? Galak eta teh nu gelo teh. Ah, galak keneh. Teu boga duit daripada galak nu gelo. Galak pisan ih. Hayangna teh. Mudah-mudah gue. Bogoheun ari kitu. Lain bogoheun teh mah teh eling. Oh, teh eling kurang eling, lain teh eling. Ai teh eling mah malu lupatan, anu kitu teh kurang eling. Lamun eling mah ngudag-ngudag. Kitu nu ngaranna teh. Bener